Karunya ieu mah ieu ka si Beckham. Beuteung teuingeun jelema teh. Padahal mah da pemain alus ieu teh. Tapi da Naon sih? Lain ieu Kang euy, urang mah karunya ka si Beckham. Naon? Manehna teh pan pemain timnas nu paling hade. Tapi loba nu ngahujat. Alus atuh hajat mah. Eta lil. Eh, tah ieu lain geus teu balek deui ieu mah geus teu nyambung deui. Lain kana tahlil si Beckham pemain timnas. Uing mah ngan tim tan sok beas ngan tim naon? Tim nasi. Heeh, sarua uing ngan tim nasi. Keur orok heuh. Sabaraha bulan cil? 4 bulan. Saha nu ngajuru atuh da lain eueuh nu ngajuru. Saha bari ge atuh? Yeay. Uing mah keur ngobrolkeun teh si Beckham. Oh ngaranna Beckham. Oh, Pemain bola, pemain bola. Ulah makan si nameng bal orok keneh mah. Oh, Kamari.